Tangkan tintrim kana ati. Ya. Kang. Kaselang heula bieu euy tatangga ribut wae ah. Oh, keun bae Kang, saulah eta we. Kaselang ku tetangga. Sudagar Narji ayeuna mah tos jadi soleh. Tos alhamdulillah Kang soleh. Sadar kana laku lampahna. Nya pedah loba duit lumayan teh. Oh, tak kitu perwatek dunya mah. Dal wau teh dunya watek takabur. Watek takabur, watek teu iman-iman mah. Ulah lalawora deuleu dunya. Bisa ngagebrus. Moal aya nu bakal bisa dibawa paeh dunya mah euy. Teu aya. Pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu piwegah. Eta kabeh helas eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa heueuh. Sumuhun Kang. Tah kitu euy. Lah.